keur kieu mah rapi alhamdulillah. Yakin orang Pasir Ipis manggis biasa nutupan aurat. Bukti nanti mendera rapih kia tuh hebat nyaho aing ada keur ngaji biasa we di luar pengajian berang-berang ka warung mah utang somplak sabelah leuheung mun herang geuneuk leuheung mun mulus hapur parat kabujur boro-boro berangsang najis yang najong teu pantes tati nunung dengekeun ya haji odah ebah epan nyai dengekeun itu si uun melotatan aing tata dia tah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. القائل في كتابه العزيز ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد نعم الله وإفضاله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ صدق الله العظيم والله أعلم بمراده. Akhina fillah, pengatur waktu, penata acara nu kusim kuring deui hormat. Bil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Tahun Baru Islam 1441 Hijriah, keluarga besar warga masyarakat Citariti, keluarga besar masyarakat Desa Pasir Ipis, sababiyah haya pengorbanan para panitia baik nu korban ku harta, tenaga, pikiran. Hakikat izin Allah ya acara bisa terlaksana pamudah-mudahan segala rupi pengorbanan orang sing jadi tabungan-tabungan amal soleh, rizkina, usahana, ekonomina, pertanianana, nelayanna sing leuwih dibarokahkeun ku Allah. Wabil khusus para alimil ulama, para kiai, para asatid, guru-guru simkuring nusami nampa hadir di haflah mubarakah anu teu tiasa disebatkeun nami-namina kumargi ngamuliakeun tur ngagungkeun kana ilmu-ilmu aranjeunanana. Pamudah-mudahan aranjeunanana sing dijadikeun ulama-ulama anu saleh, sing diparanjangkeun yuswana, disehatkeun zahir batinna, diberkahkeun ilmuna, digarampilkeun milik rizkina. Oke, mudah-mudahan dipaparinan turunan saroleh solehah anu bisa neruskan perjuangan-perjuangan anak. Oke, wabil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri, di tingkat 3 kecamatan Surade, oke di tingkat desa Kersana Palurah Pasir Ipis, beserta jajaranana nusami kusim kuring dihormat. Oke, guru urang sadana sebagai ketua MUI Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Surade anu sami kalintang kusim kuring dihormat. Doakeun para pemimpin urang sing amanah, para pemimpin urang sing saroleh. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Bil khusus grup hadrah nu paling unik sabab sim kuring kakarak nyaksian kuring ge boga grup hadrah, tapi ternyata ia lebih unik.
ieu kudu buru-buru asup kana TV ya sabab kabeh eleh ku ieu reuas aing tadi neuleuna pengen aing tadi rek nginum galon eueuh dibawa ka dieu galon aqua subhanallah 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 hebat coba-coba penting teuing ge heula aing ceramah encan ieu bahkan kudu bijaksana ngondang mau balik nu jauh kudu nyaho perjalananana aing ceramah sakedeung disarekan ku panitia penting teuing aing balikna jauh ai orang dia mah deket 15 ngendong aing panggung isukan sia ditinggalkeun ya DP nangis bae aku aing deh makanya kudu bijaksana yuk supaya kuring kebagian ceramah gitu ya bu penting tinggi sing hodot sing karalas nungtut hiji-hiji alas nu balik teh heula tah salakina kawin deui isukan alhamdulillah alhamdulillah zoom kuring kaget tadi ningali dikira alatna nu biasa normal bae hadroh ternyata kayu rekal Quran dibawa para ngalogat kita beta ieu kreatif santri subhanallah nah iya anu luar biasa teh nu kieu anu biasa mah alat biasa geus biasa tapi luar biasa tina kayu ditakolan ngaluarkeun suara begitu indah subhanallah oh mun salemur jeung yang dibawa unggal peuting lain ceramah enggak cek sound tadi cek sound da aing iraha ceramah na teh pan diondang ceramah ge lah kasep tenang sabar jangan ada kerusuhan cicing doakeun ya para santri sing diberkahkeun amin sing diparanjangkeun umurna sing dihasilkeun ilmuna sing jadi ulama-ulama masa depan amin ya Allah ya Rabbal hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain dipayun pangluhung kalbu kajembaran mana puji nu jadi panghias ati urang pintonkeun kana maha suci puji nu jadi panghias rasa urang sanggakeun kana maha kawasa wereng nitis wancir mustari ninggang bangsa nu rugi natak diri teu tiasa dipungkir kadar teu tiasa disinglar jauh-jauh di jugjug anggang di teang ngeuleut ngengge ka bandalet ngembat-ngembat nyatang pindang ngariung mumpulung bongkok ngaronyok jeung ibu-ibu nu mararontok bedararen dokter mereka anrok an kuring pesan-pesan ka urang Citariti ibu-ibu nu mararontok ulah sok nekat-nekat mamake calana pondok bisa gedeuleng genok segede batok kana tuur jedelek lo kana cangkeng ngadadak incok jeung si Asep Mubarok sok hayang ngarontok aya keur kieu marapi alhamdulillah yakin orang Pasir Ipis manggis biasa nutupan aurat buktina tuh bendera rapih kia tuh hebat nyaho aing ada keur ngaji biasa we di luar pengajian berang-berang ka warung mah utang somplak sabelah leuheung mun herang geuneuk leuheung mun mulus hapur parat kabujur boro-boro merangsang najis hayang najong teu pantes tati nunung dengekeun ya acih odah ebah Epan nyai dengekeun itu si Uun melotatan aing tata dia ta acah dengekeun kok aya be acah eta acah di mana-mana aya we sing istiqomah nutupan aurat amin ngariung mumpulung bongkok ngaronyok di haflah mubarokat ya sanes keur nyukcuk ilmu padamu ngala pangabisa supaya bisa ngaronjatkeun iman jeung takwa urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mugi ati kawin keterning ati yang karuk dina kalbu kalian kaweningan manah anu ikhlas ngalangkahkeun dua dampal sampean di masing-masing bumina sejak ngupingkeun pangaosan ti kawit dugi ka akhir mudah-mudahan amal urang masih ditampi ku Allah jantan amal ibadah anu saleh atuh salajana rahmat salam kaulujengan mugi tetep salalawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyanal karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargana, kepada sahabatna, kepada tabi'in, atba'u tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna khusus orang nu hadir di tempat mudah-mudahan orang sadayana masing kengeng syafaatul uzmana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam lewat mimbar anu berkah ieu sekaligus sim kuring ngahaturkeun ka urang Pasir Ipis khusus Citariti wilujeng tahun Islam Happy New Year to Hijrah. Menang ngapalkeun tadi aing eta.
Selamat tahun baru hijrah 1441 Hijriah. Di tahun anu kapungker kamari kaliwat ke orang, mudah-mudahan eta loba dosa jeung kesalahan orang singa dina pangampuran Allah. Dina tahun enggal ieu mudah-mudahan orang tetap aya dina bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Singkeng hidayah ti Allah Subhanahu wa taala bisa ningkatkan kualitas amal ibadah orang ke Allah Subhanahu wa taala. Ieu anu penting ke orang disiarkeun. Sok sanajan memang punten Pak Ketua MUI pun guru abuya punten. Ayeuna keur semarakna Muharraman di mana-mana aya nu nyeletuk masih keur ngaku Islam. Nyeletuk majarkan Muharraman maka diaya-ayakeun pan pencetusan tahun Islam teh di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Rasulullah ge geus wafat, Abu Bakar Siddiq ge geus teu aya. Hayo diaya-ayakeun ayeuna bid'ah eueuh ti nabina. Awas jangan luruskeun akidah urang. Ulah kabawa ku sakaba-kaba. Ayeuna loba jurig jiliwiri setan milu mijah. Mamakai pakaian Islam ngaku Islam asup ke lemur-lemur umat Islam. Hati-hati jeroanana rampung akidah. Sok sanajan bari mamawa gambar ahli sunnah wal jamaah, saya ge ahli sunnah wal jamaah, hati-hati jerona ahli salah wal gagabah. Benar tak? Mantak tuturkan ulama-ulama urang nu aya di urang di dia, benar? Benar tak? Nu jelas sanadna, nu jelas masantrenna. Mantak aya ngaguru teh ka jalma nu boga guru. Loba jalma guguru tapi teu boga guru. Di mana? Dina internet. Masantrenna di pasantren al interneti. Nu ngajarna dua kiai al YouTube jeung kiai al Google. Lain ulah neangan ilmu karena internet lain, tetap urang boga pun panduan guru urang di mana menang makalah ilmu tina internet asongkeun heula ka guru. Leres teh Kang abdi kengeng ilmu ieu ye soheh teh keteranganana lamun cek guru bagus soheh akang ge ngamalkeun amalkeun berarti aya nu mempertanggungjawabkeun. Leres teh sing jaga sing kuat ya akidah Ahlussunnah wal Jamaah na urang sadana amin. Ya Allah ya Rabbal. Di Karawang jelema ngaco. Peda ke Semarak sabulan atuh Muharraman mah gebiar terus. Bener teu? Salila can beak Muharraman mah terus gebiar Muharraman aya keneh. Alhamdulillah. Nyebutkeun ngomong eueuh ti dituna. Kanjir ka mana? Muharraman. Eueuh ti dituna Kang Haji. Kesel aing kadu kitu. Sampeurkeun da jelema ngomongna sia bieu nya Muharraman eueuh teu ditu na Kang Haji aya syair hati ditu pan ngahulang deui kitu kan eta maksudna naon Kang Haji aya maksudna naon tadi nya Muharraman eueuh teu ditu na Kang Haji heuh ayeuna aing nanya syair hati ditu panggih jeung sia di ditu mawa naon sia ti ditu iraha sia ka ditu deui mungkin lieur eta jelema digitukeun kok Kang Haji jadi kitu bongana sia kitu atuh lamun emung di kitu-kitunya ulah kitu tah kitu aing terus kanu kitu makana urang dia ulah meuni kitu nah naon teh kada eueuh ti dituna atuh sia iraha ka ditu aya ramean kieu na mah anyar perayaanna mah anyar terus di zaman Nabi can aya ada pencetusan tahun Islam di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Sejarah Umar bin Khattab jadi khalifah, penyebaran Islam semakin menyebar kemana-mana, ke luar negeri, ke luar negara, sehingga loba negara-negara batur hayang silaturahmi, hayang berhubungan dengan Umar bin Khattab, ngirim surat kepala-kepala negara-negara tetangga ngirim surat ke Umar bin Khattab hayang berhubungan politik. Sabab terkenal Umar bin Khattab adil. Umar bin Khattab tenyieun balasan surat nah sababna isin can boga identitas tahun sementara surat di kepala negara-negara sahabat malah ke identitas tahun ayeuna make tahun miladi tahun qibti tahun masehi. Umar bin Khattab bingung rek ngabalasan surat can boga identitas tahun. Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah usul ya Amirul Mukminin Umar bin Khattab atuh urang ge kedah gaduh tahun cek Umar bin Khattab di mana ngitungna tahun urang kuring keur mikirkeun cek Umar bin Khattab ayeuna mah musyawarahkeun heula panggil sadana sahabat dipanggil aya nu usul keur musyawarah geus we etang tina maulid nabi tina kelahiran nabi terus dimusyawarahkeun teu mufakat teu ditarima aya dina usul geus hitung we tina wafat nabi teu ditarima aya dina usul geus hitung tina Isra Mi'raj nabi teu ditarima akhirna Ali bin Abi Thalib boga usulan geus teu kudu riweuh hitung tina hijrah nabi
sahabat kaget nama ketina hijrah heli sabab hijrah Nabi di Mekah ke Madinah itulah awal momentum paling penting bikin nyebarkan Islam ke seluruh dunia. Ya hikmahna hijrah teh Islam nyampe ke lemur urang. Lamun teh aya hijrah Islam ngulibak di Mekah bae. Makanya salah kaprah lamun aya jelema anu aju benci ka Islam majarkeun Nabi Muhammad hijrah ninggalkeun Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal. Maaf, hijrah Rasulullah di Mekah ke Madinah lain Rasul sieun ku Abu Jahal, tapi strategi nu geus diatur ku Allah pikeun ngembangkeun sayap perjuangan Rasulullah. Sabab hikmah hijrah Madinah mampu dibangun, Rasul mampu memupuk silaturahmi yang kuat, pasukan Islam semakin banyak. Hikmah pertama, Mekah bisa ditaklukkeun ku Rasulullah. Hikmah yang utama lagi dari hijrah Islam nyempi takadi ka surade nepi. Lamun daya jasa hijrah Nabi urang moal nyaho wudu, moal nyaho Islam, moal nyaho sujud, moal nyaho ruku sababiahna leres teu. Berarti urang nyaho Islam, nyaho iman teh geuning aya jasa perjuangan Kangjeng. Atuh wajar umat Islam satahun sakali mengenang hijrahna Nabi, Muharraman, Muludan, Rajaban, sabab nu diperingati hiji-hijina jalma anu paling gede jasana ka umat Islam. Ulah pinter ngadaharan jasa batur wae atuh. Sekali-kali sing bisa nyeun jasa ka batur. Betul. Orang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Bener tak? Jelema nu hade teh jelema nu sok resep nyieun jasa ka batur, lain resep ngadaharan jasa batur wae. Makana urang dieu ge keur nyieun jasa, harta dikorbankeun, tenaga dikorbankeun, mengenang hijrahnya Nabi supaya jadi jasa amal soleh payunan Rasulullah di yaumil mahsyar bakal ditukerkeun jeung syafaatna. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal alamin. Diajar nyieun jasa urang dia hayang jadi amal soleh sampeureun di poe kiamat. Leres leres anjak kuring lamun can beuki cicing bae, tolong mampu saling menghargai perbedaan. Silakan Anda beda tapi tolong menghargai, kedepankan ukhuwah Islamiyah. Lamun Islam jeung Islam di Indonesia nu mayoritas jumlah terbanyak di dunia adalah di Indonesia, geus mampu ngaharepkeun silaturahmi ngahiji, yakin Islam Indonesia akan menjadi satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan. Amin ya Allah ya Rabbal. Ngan di urang na gampang dicobak cabik, bahkan gampang diacak-acak. Beda kaos ustad jeung ustad teu patahnya. Bener teu? Pemilihanna geus ngebegegna masih keneh. Panu bingung jamaah nu bingung. Jeung jamaah aing kudu milu ka mana aing. Ngaji ka ustad itu nu ieu molototan. Ngaji ka nu ieu nu itu ngabegeg. Jeung jamaah isukan main eureun bae lah. Tutuna ustad bagian ngaji ngahuleng di majelis keur mamatahan karpet geus jamaahna eueuh. Bener teu? Bener teu? Jalin silaturahmi yang kuat. La quwwata illa bil ittihad. Tidak akan ada kekuatan tanpa persatuan dan kesatuan. Betul? Betul enggak? Ya teh kahayang Yahudi, ya teh Yahudi dunia gitu. Ngajakan perang ke umat Islam Indonesia secara fisik teu waranieun Yahudi dunia Amerika teu waranieun. Naon sababna? Nyaho sejarah perjuangan umat Islam Indonesia 350 tahun ku Belanda, 3 tahun setengah ku Jepang, encan Inggris, Portugis pernah dararatang mampu diusir ku umat Islam. Betul? Saha nu ngusir? Ulama, kiai, santri. Lamun eueuh kalimat Allahu Akbar tibang bambu runcing, bandring, belati, pedang, tapi bisa ngusir senjata canggih Belanda. Betul? Makanya santri kudu bangga istiqomah di pesantren. Sok sanajan ayeuna diledek, dihina jadi santri, dipandang sebelah mata, yakin lamun ente santri istiqomah ti ayeuna dina hiji waktu Indonesia akan membutuhkan santri. Takbir. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Sing istiqomah santri. Ayeuna urang dihina diledek jadi santri lamun istiqomah yakin engke urang dibutuhkeun. Saksian ke tinggal jelema bararodo di Indonesia mulai sadar jelema bodoh tidak kabodohanana, hayang sholat teh nyoho ilmuna, hayang wudu teh nyoho ilmuna, hayang maca Quran teh nyoho ilmuna.
datang ka ulama sepuh geus dararaya, kiai sepuh geus dararaya, rek menta ilmu ibadah ka saha eta jelema bodoh, pasti ka santri nu ayeuna nungke bakal jalani ulama. Syubbanul yaum rijalul ghad, santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Siap santri? Kemana? Balik wae siapa? Mending jadi kiai santri. Oh, nu moneter kiai mah. Sabab moneter teu wauheun ka kiai. Petani hayang boga beas ti mimiti plak pare nepi ka panen sabaraha bulan petani? 3 bulan karak boga beas. Mending jadi kiai mah teu kudu 3 bulan, 2 jam jadi beas. Ya iyalah, tiap kuring balik ceramah eta panitia nu ngarti sok mahanan beas 2 jam jadi beas. Yes, biasana dina berkat sok aya be, ieu mah biasana. Ai di dieu teu biasa mah atunya biasakeun. Cicing RW, cicing RW geus luak liuk wae. Cicing sikat ku aing RW. Tanya ke petani, lamun hayang boga cau asak ti mimiti melak nepi ka asak sabaraha bulan? 1 tahun karak cau asak. Mending jadi kiai teu kudu 1 tahun, 2 jam cau asak. Aing tiap balik ngaji eta berkat kardus aya cau. Biasana mun di dieu teu biasa, biasakeun atuh. Ih, kudu dielingan wae. Ya cicing nunung cicing sia. Sing ngarasil ilmu santri euy. Kudu bangga jadi santri insya. Makanya ibu bapak boga anak masantren itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Yakin teh? Ibu bapak sakaratul maut diantarkan ku anak nu masantren, insyaallah menghadap Allah diantarkan ku ayat Quran. Ibu bapak sakaratul maut engkak-engkakan bapana, anak boga 3 lalaki kabeh, nu bungsu balik di pasantren di bejaan ku dulurna bapana sakarat, eta anak nu bungsu terus wudu nyokot Quran diuk gigireun bapana nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Datang anak nu kadua di pasantren terus wudu nyokot Quran diuk gigireun bapana nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Datang anu cikal di pasantren terus wudu diuk gigireun siraheun bapana nu keur sakarat, diangkat sirah bapana, dilahun ku anakna, ditalkinan ku anakna. Pak sing kuat iman Pak, tuturkeun kalimat nu dibaca ku abdi, la ilaha illallah. Bapana miluan ngucapkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Les bapana maut nikmat ninggalkeun dunia yang hareup Allah diantar ku kalimat dzikir anu bijil tina letah anak-anakna. Hayang teu kitu geus bisa ngaji can anak sia, eta masalahna. Hayang-hayang aya anakna teh di pasantrenkeun sarua jeung melak lamun dina sugan. Keron bi melak lamun dina naon, dina sugan, buahna nya mudah-mudahan dipupuk make meureun, hasilna nya barangkali. Tapi cilaka rugi ibu bapak sakarat yang hareup ka Allah diantarkeun ku budak-budak anu toleh. Lawan kata soleh adalah toleh, tok naon, bangkar warah. Bapana sakarat, anakna nu bungsu kokoloyongan geus ngoplos, kerating deng dicampur ku soptek. Bapana sakarat malah kokoloyongan, babe action wae lah, action. Bapana sakarat action.
datang anak nu kadua awewe ngadon ngaganengkeun mewek ngagugulung bapak sakarat. Wah, ampura Nyai loba dosa. Satu panyebut bapak na mingkin lieur keur sakarat ditanya nyebut naon goblok. Pira aku nyebut datang anak nu cikal mingkin edan ngaguanengkeun mewek ngagugulung bapana. Ampura can bisa nyenangkeun bapak. Satu panglo tong loba pikiran, bebaskan kan bae sawah mah gua kebon imah toko mobil kabeh gua bapana teu jadi pae. Bapana ngadadak cager keur sakarat gorejat bari nulak cangkeng tolol sia aing can pae geus ngarampog. Rugi boga anak bener kitu. Naudzubillah min dzalik, subhanallah min dzalik. Doakan ya anak orang sing ngarasil ilmu nu manfaat, sing mampu ngangkat derajat indung bapana dunia akhirat, amin ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Jadi usulan Sayyidina Ali bahwa hitungan tahun Islam diambil tina hijrah, sabab hijrah cikal bakal penyebaran Islam secara sukses dan sampailah ke seluruh pelosok dunia. Alhamdulillah. Iya ya nu kudu digebiarkeun teh ulah tahun baru kafir wae. Ieu mah Masehi dirame-rame Desember ka Januari, amit nepi kan ini nama lirik tarompet. Alasan jangan incuna pukul ini nyupan tarompet itu bener belaan anu meuli tarompet yang Masehian mah harga 20.000 30.000 dibeli tarompet. Giliran pemuda remaja masjid arek muharaman membawa proposal mintaan dana ke masyarakat, aya nu benci ka panitia bahkan anu ngageblukeun pantok. Licik sia jadi umat Islam, jang agama sorangan koret sia bener. Aya nu kitu di Karawang mah di dia sia suudon sia aya eueuh nyabunya eueuh nu ngaku. Nempo panitia mau proposal teh geus curiga nitah ka anakna tutupkeun pantok naon mah itu panitia muharaman eta ti Ciparitih eta teh cicing dihareup lamun nanyakeun mak bejakeun can balik geus mah pelit ngebohong dobel dosana ka awewe tah. Anakna jadi satpam hareupeun pantok kieu. Panitia datang. Assalamualaikum jang mak aya nya budak leutik jujur teu bisa bohong. Budakna ngaguak cek emak ge can balik. Cek emak. Panitia ngahuleung cek emak. Iraha jang bieu. Berarti emak aya di dapur. Subhanallah. Jika ai teboga mah teboga we atuh mere-mere cai ka panitia hampura ieu teh salaki ece teh can balik ti Jakarta ece keur teh nyakal duit ari nyumbang mah hayang kana muharaman teh jang santunan yatim komo ngan ieu ece keur teh nyakal duit ai cai-cai mah aya ngopi heula nya bisi hararaus ngopi heula engke lamun salaki ece balik insyaallah disusulkeun ece ge hayang boga ganjaran. Hebat ibu-ibu teh ka panitia ngeunah bener teh ieu mah goblok panto sakalina kanyahoan ku panitia kunaon ceuk pusing na panitia bulak-balik wae ceuk panitia ari ceuk ieu mah ari bade nyumbang mangga henteu teu sawiyo ceuk doana we areklah nyumbang bisa diomongkeun ke tah tulis tah umumkeun jumaah tah 5.000 hayang diumumkeun jumaah cekek nu kitu mah. Tapi di dia mah kompak, alhamdulillah. Iya nu kudu diramekeun ya syiarna ngagungkeun agama Allah. Berarti cirina orang Citariti, orang desa Pasir Ipis, ieu teh tararakuana hebat ya.
pancirina jelema nu takwa bijil tina hatena rasa takwa anu hebat manehna resep ngagungkeun syiar agama Allah. Alhamdulillah mulai tahun baru kafir wae tetangga kuring ti lohor ke geus kana mobil sakeluarga acara kamaran Monas aya naon tahun baruan tahun baru ini mari lu ka Monas da panggungna gede Monas menjelang tahun baru Masehi Desember ka Januari ini mari lu marawat tarompet kahang temelak nanti corona dok pusing nepi asar di Monas eta keluarga Masya Allah keluarga Cikampek aya ngabring tetangga ditanya teh rame ojo rame budak ngora wungkul musik geus ager-ageran ti lohor keneh di Monas panggungna gede encan di Ancol gede panggungna Monas cing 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 edan hajar ku Ancol tahun baruan rame artis akademi Dararatang dua poe aing ngapalkeun eta bisi teu ngeunaheun ketukanana jelema mungkin penuh di Monas di Ancol rek tahun baruan dar maghrib Ancol jarak rada deket ka Istiqlal umat Islam ngagero titah sararujun ka Allah. Allahu Akbar Allahu Akbar Istiqlal teu dihargaan jelema adzan rek salat maghrib di Monas cing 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 Astagfirullahaladzim. Benar tak? Beres maghrib di Istiqlal aya nu keur tadarus Bismillahirrahmanirrahim Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Malam tahun baru Masehi kamari mapan malam Jumaah anu tadarus nurut takwa di Ancol la ilaha illallah panggung teu dihargaan cik di maghrib ka isya mah eureun heula atuh hargaan jelema nu keur ibadah bener teu mungkin penting mungkin pinuh Ancol jeung Monas tahun baruan menjelang jam 12 tengah malam mulai ngararitung mundur 10 detik 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 guaneng tengah peuting wah edan mau di Monas kakinya di atas sing jarungkal jelema edan goblok pusing aing beres pesta pora hura-hura mabok merajalela maksiat merajalela esuk Allah ngirim cai ke Jakarta banjir Gubernur Molohok ini kiriman dari Bogor nyalahkan orang Bogor coba lamun orang Bogor ngajawab sorry aing teu ngirim cai sadar di mana datang musibah datang bencana ulah nyalahkan batur introspeksi diri siapa tahu bencana datang karena perilaku kita yang ngundang. Karena ketika datang teguran satu makan nangka semua kena getahnya. Betul? Salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngelawan masing-masing kiai ngunah eta ngomong masing-masing cenah calamun kiai nasarwana cek kiai alus mending masing-masing sia capai mandi sia sorangan aya nu paeh mah kiai digugusur kunaon aja salaki maot kiai terus ay masyarakat tos kumpul ngan eueuh nu bisa ngamandian nungguan kiai
cek kiai ece bejakeun ka salaki ece anu geus maot masing-masing kiai na dendam. Oh sia lamun eueuh nu nguruskeun eueuh nu ngamandian teu bisa ngamandian teu aku mayit dilelep-lelep ka kula. Leuheung lamun anakna si mayit beunghar anakna kreatif cek anakna geus eueuh nu ngamandian mah mayit bapak taekeun kana mobil bawa ka mana steam mayit di steam gila seuseuh sakalian ulah make anu kula make kanebo ame tereh garing terus make kiet ame herang banget mayit ulah dikubur bawa ka showroom siap kredit mayit gitu. Astagfirullahaladzim. Ngomong sia teu butuh ku kiai ngalawan masing-masing ditinggalkan mah ku kiai kelabakan. Bener tak? Bener tak? Masing-masing kiai ngeunah wae sia masing-masing. Nu doraka mah kuring ieu kiai teu ngarugikeun batur ieu. Ceuk sa teu ngarugikeun batur. Datang mah teguran ti Allah kabeh kabagian rugi. Wah tsunami musyawarah wah. Sugan cek tsunami belok-belok imah kiai liwat. Teu bisa imah kiai ge beunang ka keum. Kiai na salamet naik tangkal kalapa. Make kolor ke samping ka bawah tsunami ti heula. Untung kolor page. Coba lamun kolorna eta kiai morosot ka bawah tsunami. Eta rek kiber ka mana manuk? Jaba manuk kiai mah mahal. Hese neangan kurungna. Weh, cicing nini kos nu ngartis ya. Geus penting ge mah ulah ngaji lah nyengir we lah. Geus penting ge bari tiris diajak serius kana panon lompatna kieu. Piraku aing jauh-jauh mamatahan nu sare. Nu teu betah serius teuing pan ngaleos nungtut. Ka mana ece? Ki heula. Eueuh teu balik deui. Leg-leg jurig di WC. Ieu resikona geus penting teuing teh. Kudu dihudangkeun wae. Bo, loba musibah di mana-mana gara-gara perilaku orang-orang kene. Teu ujug-ujug musibah datang lamun eueuh nu ngondang. Lamun eueuh nu nu ngebeladageun gunung meletus Allah dengan kekuasaannya. Nu namplokeun cai laut di tengah ka darat jadi tsunami Allah dengan kekuasaannya. Can pernah aya berita sugan gunung meletus gara-gara dikompak ku insinyur. Di gunung ayo meletus paeh insinyurna direwek monyet. Can pernah ya tsunami terjadi sugan gara-gara profesor di tengah laut kokobok. Ayo tsunami paeh profesorna dileg-leg teri. Anu nyieun kabeh Gusti Allah maaf ngan eta kajadian aya nu ngondang. Contoh logika na kieu budak leutik ceurik yang hareup ka bapana. Cek bapana kunaon jang ceurik dicabok Pak ku saha ku si AA ku lanceukna. Cek bapana nah lanceuk maneh make nyabok. HP si AA dicekel ku ujang ngeragrag kana batu beulah. Wajar nu nyieun cabokan lanceukna tapi nu ngondang cabokan kalakuan adina. Nu nyieun kajadian ieu alam tsunami gunung meletus gempa longsor Allah dengan kekuasaannya tapi yang ngundang adalah perilaku manusia anu geus doraka ka Allah geus sombong ka Allah. Bener? Dimana datang teguran kabeh kabagian leres. Untung teu sekaligus ku Allah dihancurkeun Indonesia lain teu mampuheun Allah mampuheun ngelegitkan Indonesia sekaligus menghilangkan Indonesia sekaligus Allah mampu. Kalau lihat peta Indonesia daratan dan lautan masih luas lautan ditamplokan cai laut rep leungit Indonesia kabeh bisaeun Allah ngayakeun. Tapi kunaon dituntut tsunami pojok belah ditu heula pojok belah ditu gunung belah ditu heula sing meledak dituntut teh sakaligus sabab masih kena aya benteng. Saha bentengna tuh masih kena aya bapak-bapak daek betah diuk di masjid ti maghrib nepi ka isya zikir ka Allah. Tuh masih kena aya kiai mamawa kitab mapai majelis taklim ngajar umat Islam supaya bener ibadah. Tuh masih kena jelema beunghar daek nyantuni yatim ka fakir miskin berehan. Tuh masih kena aya santri anu betah diuk di tempat ibadah di pasantren lamun eueuh nu kararitu.
lamun geus eueuh nu kararitu leungit Indonesia euy Allah bisaeun ngayakeun leres leres makana kudu syukuran kana sok ibadah teh seolah-olah orang numpang hirup kanu ibadah ya teh mun geus eueuh nu ibadah masyaallah hancur makana sing diraksa ieu sing jadi benteng ya gebyar model kieu jadi benteng khusus surade sing dijauhkeun tina balahi amin khusus nu halaladir sing salamat fid dunya wal akhirah amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal sanu ngondang ieu musibah saha perilaku manusia pernah dikomentar ku Mang Haji Roma Iraha Irama fans beratna datang silaturahmi ka Mang Haji Roma. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saminggu aing latihan eta cicing. Gimana Bang Haji sehat? Alhamdulillah. Ngeunah omah lamun geus ngomong eta. Bang Haji, Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Kuring ge sok lalajo baheula keur ngora lalajo aing baheula di lemur masuk layar tancap baheula aya film teu jauh ti bere prima si Dawano baheula jeung Roma Irama lamun geus datang film Oma Satria bergitar wis naik kuda Oma muncul musikna jeng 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 eta musik Oma eta jeng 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 bijil kuda terumpak terumpak terus Oma naik kuda mau gitar terumpak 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 soalnya naon eta aing ini tega saya nyebut kuda kai kakarak aing ceramah jamaah nu wani nyebut kuda kai kaciri dendamna ka aing awewe ya penting kuring ngaji di Balaraja Tangerang nyaritakeun nu bieu sora naon eta ibu-ibu sora Aja Sepu Barok niru sora kuda ngeunah ngajawabna ari bieu sora naon kuda pelecehan disebut kuda lumpat Oma teruntak ditembak Oma ku musuhna kena ping-pingna getihan diusak Oma astagfirullahaladzim kalian pasti akan merasakan akibat dari perbuatan kalian nanti karena Allah maha segala-galanya. Assalamualaikum. Oma mah jeung penjahat ge assalamualaikum wae lumpat deh Oma na kuda tunduk saya nyebut kuda deh ya eta ibu-ibu hareupeun teh make tiung biru tah hideung tah geus calangka nyebut kuda nah salakina aya di tah salakina make jas si Aleha eta nyaho aing ngaranna itu si Apip alhamdulillah kuring sakelas ke di PGA Cibadak baheula tah si Aleha teh eta teh sakelas bobogohan ge di PGA baheula teh jeung si Apip jadi aing nu nganganturna baheula ya sweet of memory mengenang masa lalu ketika di udak-udak beurit harita mau nyebut kuda si Aleha dendam main nama ti baheula Oma lumpat deui oh Oma tadi aya awewe nyebrang cek Oma kau kahitu Rika Mumun oh Mumun dikira kau Rika terima kasih Mumun assalamualaikum assalamualaikum wae Oma Bang Haji musibah loba di Indonesia gara-gara saha dijawab ku Bang Haji Oma itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya loba jelema geus poho ka Gusti Allah
itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Betul, berbagai macam cara dihalalkan demi kekuasaan. Betul, di zaman sekarang eta ciri oma eta. Oma lah menyanyi tungtuna muriang enggak begitu aja.